بسم الله الرحمن الرحيم. أقسم بهذا البلد يحسب أن لن يقدر عليه أحد يحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين أولئك
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. صدق الله العظيم. Sedayana keluarga pesantren rahmah ngaturkeun saeun nuhun sarta kabingahan pitamina ka para sepuh-sepuh pribados kabeuti jogi kabeuti kampung Kubangsari atur nuhun saeun pirojonganna toleh ku pamaya acara di dieu sok ngispokeun namangkeun oge disepuhan hadirat acara di Jepas Adlin Soksanaos Ibadah Sarang Orang Kulih Santri Ayana Tengulok Seger Ima memang acara Nabi Orang Kulih Santri. Tapi Alhamdulillah Sarang Kirang Himmah Santri Bukan Bapur Kawis